Orang tadi coba naon ditegungkeun teu ujug-ujug. Teu kunaon bae jelema. Terang, Mang. Beb. Adia tuh, Bro. Kunaon geus kumangan, Mang euy? Aye kunaon sorangan wae. Nyata hayang ngopi, Mang, ka ditu teh. Hayang ngopi. Heeh, yang aya batur ngopi ka ditu teh. Tapi eta mah batur ka marana atuh. Euing lah. Hei, Para itu wae para barudak mah. Oh, anu ninjuna da weh yang kopi teh tuh. Hayang. Semoga apa anu ninjuna? Anu ninjuna. Arek ninjuna ku sorangan. Heeh, atuh dikeun mana kopina? Ujug wae teh bali cenah ka ditu tuh. Ka lima. Urang kitu di dia nya. Ka mana? Tadi, tadinya ka pipir. Oh. Ujug ka ditu nya. Oh, ini cengos celah matanya. Kolontong gitu. Ini tuh cuma tados banget matanya. Amit juga gitu. Amit tinggu daun biasa. Amit itu celah mana on maksudnya? Coba tak. Mang kopi teh kurang ayah hiji mang. Mau dari lain. Ya hiji. Oh tuh ayah hiji. Tapi sawarnya beli. Oh iya. Bukan hiji kan, bukan amang mak. Sopnya tinggu kola ayah nama lah. Pan tadi ge urang keur ngirung ngecas di imahna digunting casana. Wah, cerah weh teh. Heeh. Nya dari kieu teh mah nu manehna casana mah. Rasa keterlaluan ya. Heeh, tategenah we kitu. Penting kunaon jelema teh? Teu parusing meureun non. Sing tara-tara teuing atuh. Cerita kitu. Heeh, si jelema na tuh. Ah, lalieur meureun parusing. Dieu pan rusak. Urang tadi teh Naon itu mana? Stres mah. Oh, stres kunaon? Stres kok ada euy atuh kitu pangusus sungguhan ya. Oh, urang mah. Ah, eta mah. Sok ke eta mah meureun geu. Sarat stres. Asa urang teh ngopi obat tur. Ah, geus ngedulak. Urang geus. Apa kok mah? Ah, pokona orang balik kenanya. Ulah tuh kalau jam sabar. Iya rek ngecas. Oh itu. Tadi dicampin urannya. Kan oh kalau digentingnya. Aduh. Ya, mau jam kopi mamang. Loh. Benar ieu kasampi kopina panas cenah hadir. Anu ngaranna mah kemana naon? Alif ini kali. Sam kerja ngopi. Ah, ada? Baik Bali. Baik Bali berapa ya? Ah, iya barang. Kenaran kan? Ker cari cewek itu. Ini ngopi lah. Ayo, rek ngecas lape. Sam orang baiklah. Ada, ada di sini dulu. Deng,
Kamana? Cek balik mah ngecas. Hmm. Oh, kata kita juga sih ngecas deh. Sama lalu tiket, nih kemangkunya itu. Ini seruannya di situ komo. Lain tadi teh orang teh keur ngecas dan si Pebi digunting casana. Teuing kunaon jelema teh? Bawa stres jelema teh. Kunaon nyarangnya da kamari mah acak teu kunaon. Biasa. Kamari mah biasa-biasa wae si Pebi teh nya. Heeh, nyaeta teuing kunaon jelema teh bawa kasupan. Alah. Harupa euy. Musiknya, aduh, bisa dua ini, kalau ini jadi macam begini. Serap. Ayo mana kenalan? Ditanya malah cuci wae kok cuma stres. Ayo mana kenalan? Lalu empat. Sampai di sini.